warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Simkuring saparang kancak kelompok 8 10 IPS 1 SMA Negeri 5 Tasikmalaya. Dinten ayeuna simkuring Santika Nawati. Simkuring kedila Abi Sandy, Abi Jaki. Bade ngawawancara salah sawios guru bahasa Sunda nu aya di Sudirman. Kunaon pangamili guru bahasa Sunda lantaran salah urang Sunda urang belum leres-leres diajar bahasa Sunda. Ayo ayeuna urang kapanan guru bahasa Sunda. Dina mangsa budak mangsa dewasa pas Yundana budi murahan. Dina mangsa remaja memang urang kali terus mulai dikawanon karena sabara budaya tangtosna budaya dengan ogina secara nulebet ka budaya Sunda. Jadi mangsana barudak milih-milih budaya mana anu paling cocok jeung barudak eta sorangan. Ya terus Pak, nah eta sifat Nyunda Pak babari luntur malah pindah neleman budaya sejen. mungkin salah satu faktorna seueur faktor anu mengaruhan kunaon pakna barudak leuwih milih budaya dengan dibatan budaya Sunda sorangan. Hiji, sok seueur anu nyebatkeun bahwa budaya Sunda teh sesah kanggo dianggo lantaran aya udah masuk pada Sunda teh mana nu kanggo saleureun, mana nu kanggo kasahandapeun, mana nu kanggo kasama. Saleres nama hal eta teh teu nginjankeun permasalahan tapi kedah jantan motivasi sangkan biasa neleman di karena budaya Sunda sangkan budak teh leuwih mika cinta deui karena budaya Sunda. Tuh, jelas. Dan ieu Pak, kumaha carana nu hadir sangkan budaya Nyunda dikamili ku urang Sunda sanajan dul-dul budaya lain saling hormati. Nah berarti tugas etama tugas orang Sundana nu kahiji kedah aya rasa memiliki heula kana budaya Sunda ulah ieu mah pedang diajar Sunda teh karena aya pelajaran di sekolah ulah ngan cukup pada aya pelajaran ngumpul tapi kudu aya rasa memiliki karena budaya Sunda anu aya rasa memiliki mah insyaallah tong goro di piwarang batur anjeunna bakal nyagar gairah kana budaya Sunda seperti itu. Gimana wae orang kudu bisa mempertahankan sikap budaya sekali harugu orang Sunda. Kalau orang Sunda, budaya Sunda karena kita tahu karupun orang Sunda itu di watasanan ku di mana orang hidup tapi di mana wae orang hidup orang kudu singkiasa nganggo karena etika tata krama orang Sunda di lantaran cek parikaos nama mun dina paribasa Indonesia mah di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Lamun cek paribasa Sunda kita cai kita tampian di mana wae orang hidup lamun rumah sa orang Sunda mah kudu nembongkeun sifat salatu orang Sunda. Ieu Pak, saha anu ngarasa wajib ngamulai budaya Sunda rupa warisan karuhun urang. Lamun nyageskeun kana kewajiban mah sadaya orang Sunda ge nu orang Sunda wajib pertahankan budaya Sunda lantaran lamun teu kurang dan bisa ngaterapkeun lamun teu ayeuna kira deui kudu sapertos kitu jadi kudu aya kasadaran di sadaya masyarakat orang Sunda panggitan sapertos kitu. Kiraha waktu anu merenah pikeun nggunakeun atawa mentaskeun budaya Sunda. Nah, dina mentaskeun budaya Sunda memang sok aya waktu-waktu khusus tapi seueur bapama nalika urang bade mentaskeun lain berarti kudu aya dina panggung hiburan atau dina panggung kesenian. Nah, dina kahirupan sapopoe ge justru jadi tempat keur urang mentaskeun diri urang tinggal wetan tata kramana, nyariosna, kanggo raksokanana kudu sing nembongkeun bahwa urang teh urang Sunda anu leres-leres naon namina teh pertahankeun kana budaya Sunda nyalira seperti itu.